Mata ke santri dengekeun mending kene jadi kiai. Siap. Sabab kiai teu wauh jeung moneter, sabab moneter sieuneun ka kiai. Buktina naon? Petani lamun hayang boga beas, ti mimiti melak pare ngurus sawah nepi ka panen jadi beas, sabaraha bulan Pak petani teh? 3 bulan karak jadi beas. Mending jadi kiai hayang beas cok kudu 3 bulan, 2 jam jadi beas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marzeta mancung aing pese. Sadar aing sadar. Gaji Muammar Zeta tinggi aing benek. Puas, puas. Paingan sia kararieu. Nek ngeuleuh aing meureun. Subhanallah. Sok molotot, molotot gitu. Polototan, ini izin polototan ya gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Adada ni'amillahi wa ifdhalih. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh yamkuru bikal ladzina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Sadaqallahul azim wallahu a'lam bimuradih. Selamat jalan ngaji teh, jagaan teh. Langsung mau ke Sumedang. Selamat perjalanan, mudah-mudahan balik ngeborong tahu. Doakan, doakan sing panjang yuswana, sing disehatkan zahir batinna. Amin ya Allah ya Rabbal. Geus atuh buka dieu ka aing. Ampun, aing mah aing ngomong sorangan tadi deuleu. Ini ini meni Marius, Marius. Ieu ngomong di dieu. Bobo, hei, hei, itu nilai isi itu, itu, itu. Ya, ya, kadieu teh, kadieu. Look at me, look at me. Aing menang ngapalkeun dieu. Pengatur waktu penata acara nu kuring dipihormat wabil khusus segenap para panitia penyelenggara Gebyar Muharram, khusus keluarga besar Pondok Pesantren Nurul Iman dan warga masyarakat Cibaduyut Wetan. Kersana bil khusus Kang Kiai pimpinan Pondok Pesantren Nurul Iman, berikut para alim ulama, para kiai, guru-guru simkuring nu sami hadir di haflah mubarakah nu kalintang ku simkuring dipihormat. Mudah-mudahan marantena masing diperanjangkeun yuswana ku Allah Subhanahu wa taala. Oke, ke aparatur pemerintah setempat baik sipil, TNI, Polri, dari jajaran tingkat tripika kecamatan, desa ataupun kelurahan anu sami hadir di haflah mubarakah, mudah-mudahan doakeun sing dijadikeun pemimpin-pemimpin anu amanah. Wabil khusus harapan agama, harapan bangsa, para calon-calon ulama Allah, para santri. Siap santri? Siap. Kemana? Balik. Calon-calon ulama Allah. Sing dikabul, sing diijabah. Makana lamun ceramah di hadiran ku para santri asa regreg hate. Ternyata masih kene loba ya penerus-penerus pejuang agama ya. Alhamdulillah. Sing paranjang umurna, sing istiqomah di pesantrenna. Keun anjeun ayeuna peurih, anjeun ayeuna diledek jadi santri, dihina, dipandang sebelah mata, tapi kalau kalian istiqomah sekarang di pesantren, yakin satu saat Indonesia akan membutuhkan santri. Takbir. Sallu ala Nabi Muhammad. Keun bae ayeuna dihina, diledek, dianggap kuper cicing di pesantren, lamun urang istiqomah ayeuna di pesantren, dina hiji waktu urang nu bakal dibutuhkeun di Indonesia. Rasakeun ke santri saksian. Tinggal jalma bararodo ke di Indonesia mulai hajakal tina kabodohanana, mulai sadar tina kabodohan ibadahna, mulai malalikir jalma bodoh. Hayang salat teh nyaho elmuna, hayang wudu teh nyaho elmuna, hayang maca Quran teh nyaho elmuna. Datang ka ulama sepuh geus teu araya, kiai-kiai sepuh geus teu araya, rek menta ilmu ibadah ka saha eta jelema bodoh engke? Pasti ka santri nu ayeuna nu engke bakal jadi ulama. Syubbanul yaum rijalul ghad. Lamun ieu kalimat diartikeun, santri hari ini adalah ulama-ulama di masa yang akan datang. Takbir. Sallu ala Nabi Muhammad. Siap santri? Siap. Kemana? Balik bae siap ada. Siap ngaji siap? Siap ngaji siap? Jangan detan awak kurang sholawatan heula. Gayana geus geus ararapal we sarerea. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa maulana Muhammadin. Allahumma sok hudang hudang hudang. Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi salatan daimatan bidawami. Syair nu kahiji khusus kanggo para santri, ulah waka hayang gaduh istri. Lamun anjeun acan bisa ngaji, lamun anjeun acan bisa ngaji, lamun anjeun acan bisa ngaji. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi daimatan bidawami mulkillahi. Syair nu kadua khusus kanggo para pemuda, lamun hirup hayang bahagia, jauhilah pengaruh narkoba, rerejengan jeung alim ulama, rerejengan jeung alim ulama. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi daimatan bidawami mulkillahi. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaih. Ieu syair kahiji kadua nyieun nepi ka 100 ieu teh. Kan encan gitu. Kerak dua we heula. Maka urang sami-sami manjatkeun biji syukur ka hadratullah subhanahu wa ta'ala. Salawat wa salam muga tetep salalawasna dilungsurkeun ka junjunan urang sadayana habibana wa nabiyyana al-karim Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kepada dzurriyyah-dzurriyyahna, keluargina, para sahabatna, para tabi'in, atba'ut tabi'in, kepada ulama-ulama salihin, katut kepada pengikutna, khusus urang nu hadir di tempat. Mudah-mudahan urang sadayana masing kenging syafaatul uzma Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lewat mimbar ieu sim kuring haturkeun ka sadayana wilujeng tahun baru Islam, Happy New Year's to Hijrah. Menang ngapalkeun bieu teu kudu emprak asa dipaud aing diemprakan cicing. Selamat tahun baru Islam 1441 Hijriah. Mudah-mudahan di tahun baru ini insyaallah kita selalu dilindungi dan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kakurangan, kesalahan, kehilapan, dosa-dosa urang di tahun kapungkur kamari mudah-mudahan sing dihampura ku Allah. Amin ya Allah ya Rabban. Amin ya Allah ya Rabban. Ayo momen seperti kieu kudu terus ditingkatkan. Gebiar Islam, syiar Islam, terutama memperkenalkan ke anak-anak urang tentang tahun Islam, bulan-bulan Islam. Ulah eleh ke bulan batur, tahun batur, ai tahun batur dirame-rame. Desember ke Januari nini nini tiberang keneh meuni mareuli tarompet. Yang teu melak nanti corona dah. Bener eta serius tian baru Masehi bener teh. Kadang-kadang datang aku di Cikampek Desember ke Januari menjelang malam tahun baru meni rombongan ece ka mana? Monas ji, Monas. Aya naon di Monas? Ih, tahun baru ji. Meni ngabring. Panggung nage gede, miliaran harga nage diayakeun. Encan ditambah ku Ancol, panggung negara lede menjelang tahun baru. Giliran tahun baru Islam ya Allah. Paling banter pawe mamawa obor. Tak aing matara miluan da sok bengek. Atuh haseupna. Pesertana teh nini nini. Cig atuh euy rada gaul ulah obor engke mah ulah. Neon cocoan budak singkaralip teu nu kitu tah. Memodal geura meuni indah meureunnan henteu polusi henteu. Masya Allah, obor, awi batur dituaran, tangkal gedang dituar, dijieun obor. Milu pawe, tarup muharap, nini nini, aki-aki balik pawe sing galoler. Bararengek, mabok haseup obor. Ya Allah ya Rabbana, cing atuh tahun hareup marada gaul lah neon we. Mun teu kabeuli tihang listrik gotongan. Pusing eh. Meni mau modal jang Islam mah eta nu baru batur tarompet meuli opat sia dibeli. Benar? Petasan dibareuli, ngabring nu ka Jakarta, di Bandung, di pusat Bandung rame malam tahun baru. Panggung ager-ageran ti luhur keneh di Monas. Cing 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 cing. Sararieu sararedan jelema. Di Monas. Geuning Asep nyaho, pan aing neuleuna TV. Nanaonan aing ka ditu. Teu boga ongkos. Hajar ku Ancol, panggung gede tahun baru Masehi. Wah, ngebor leuwih edan deui wae. Giliran di lembur aing Muharaman, ibu-ibu, ibu-ibu TK, TK taman kadaluarsa. Nyarakal kitimpling tak dung dung tak dung tak dung dung tak dung leuheung keneh. Di lagu teh jauh tiadana jeung hamawi mismis. Muharaman nini nini we. Barudakna di mana? Jalan laleuceuk. Sok tingali. Kadang-kadang kuring sok nyeri hate. Di Monas ager-ageran malam tahun baru Masehi, musik ager-ageran waktu na magrib adan di Istiqlal bari rada deukeut ka Monas geus teu didenge eta adan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Monas. Cing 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 cing. Adan-adan, edan-edan. Beres. adan maghrib di Istiqlal, di Nurut Taqwa, Nurul Huda, nu di lingkungan Monas, Ancol. Aya nu kadenge di Masjid Tadarus, Bismillahirrahmanirrahim, Yasin wal Qur'anil Hakim. Masjid belah ditu, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Keur zikir ka Allah, Ancol. Tahun baru geus teu dihargaan eta jelema ibadah. Benar teu? Menjelang tengah malam mungkin meriah sing garwek teu puguh dedengean. Oeng, oeng. Tengah peuting punya bibir aing mah loba. Ya Allah ya Rabbana, menjelang tengah peuting ngitung mundur 10 detik. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Oek, edan tengah peuting. Kakinya di atas, sing jerungkol jelema. Araredan. Nu mabok, nu maksiat, nu judi, araraya kadorakaan kumpul di dinya. Benar? Isuk-isuk Allah ngirim cai ke Jakarta, banjir, gubernur molohok. Ini kiriman dari Bogor. Nah, orang Bogor dituding. Coba lamun orang Bogor kabeh ngararomong, sorry aing teu ngirim cai. Musibah teureun-eureun di Indonesia dararatang, bencana di mana-mana. Gunung sing meledak, tsunami terjadi, gempa di mana-mana. Bener? Ulah nyalakeun sasaha. Introspeksi diri, bisa eta musibah nu diturunkan ku Allah ku sabab urang, perilaku urang anu ngondangna. Bencana datang tuh ujug-ujug aya nu ngondang. Nya nu nyieunna mah Allah, nu ngabeledageun gunung Allah, nu namplokeun cai laut di tengah laut ka darat jadi tsunami Allah dengan kekuasaannya, nu ngagoncangkeun taneuh Allah, gempa ngaranna. Sing koceak kamari dibere gempa geuning memeh isak. Pusat gempa di Banten ngegoyang sarerea sa Jawa Barat. Kuring ke di Jampang Sagaranten. Karek nepi ka imah panitia jam 7. Dasongan dahar di Jampang mah kitu. Aing mancan. Inget atuh dah jadi kabahas ku aing. Jaba jauh aing. Ya gitu main tadi ka Padang heula. Kan jauh dah tiket mahal. Sumatera Padang. Gak cicing sih ah. Palang. Ya Allah ya Rabbana, karena kita asongkeun sangu jeung piring, rieug-rieug boboko joget. Tanu baroga imah laluncatan kalaluar. Aya naon aya naon? Aya naon aya naon Kang Haji lini lini. Aduh kamari kompak sarere aya gempa nih. Kuring ge milu luncat. Da sieun imah namru panitia. Pajalan kabeh. Wah jeleng budak ora tato ngejublak loba. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Cek kuring eling. Aya naon jang lini Kang Haji gempa-gempa. Jadi kudu dikir, dikir la ilaha illallah jadi mamatahan aing. Beres gempa dari adan Isya, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kabeh ka masjid sarolat Isya eta nu ditato eueuh salat. Berarti aya kesimpulan non kesimpulanana loba jelema ayeuna karak sieun ku nu dijieunna tapi teu sieun ka nu nyieunna. Bener? Karak sieun ku gempana tapi teu sieun ka nu nyieun gempa. Saha? Allah. Eta nu ngondang bencana teh geuning sia eta. Cek malaikat supaya eling terus geus gempakeun we terus lah. Geuning dibere goyang mah eta gempa. Lo lo preman oge. Ya Allah ya Rabbana. Nu nyieun Allah, leres teu? Can pernah kadenge beja sugan gunung meletus gara-gara dikompak insinyur. Insinyur di gunung meletus, meletus, ayo meletus. Pae. Insinyurna derewek monyet di leuweung. Nu nyieun tsunami Allah. Can kadege beja sugan profesor di tengah laut ngomong cai laut aya tsunami tsunami tsunami. Paeh profesor leg-leg teri. Nu nyieun Gusti ngan eta kajadian teh aya nu ngondang teu ujug-ujug. Contoh logika budak leutik ceurik yang hareup ka bapana cek bapana kunaon jang ceurik dicabok Pak ku saha ku si Aa. Nah lanceuk maneh make nyabok naon sababna ape si Aa ku ujang grag-grag beulah kana batu. Wajar nu nyieun cabokan lanceukna tapi nu ngondang cabokan kalakuan adina. Nu nyieun kejadian di alam Allah dengan kekuasaannya, tapi yang ngundang kejadian ini adalah perilaku jelema anu geus nyieun dosa, teu syukur, kufur, maksiat bae ka Allah. Benar? Makanya ketika datang musibah, datang teguran, kabeh kabage satu makan nangka semua kena getahnya. Makanya salah kaprah jelema dielingan ku kiai ngalawan masing-masing kiai. Kuring doraka ge moal ngarugikeun batur ieu, cek saha teu ngarugikeun batur. Datang ka bencana kabagean rugi. Tuh tsunami di Banten nu mararop jelema dosa wungkul lain loba santri jadi korban. Tuh di Lombok gempa bumi, nah nu mararop jelema doraka wungkul, maaf loba jelema keur ibadah di masjid jadi korban. Bener teu? Can pernah aya musibah musyawarah. Sugan tsunami ngobrol cek tsunami belok imah kiai liwat liwat liwat. Imah kiai ge kakeum. Untung kiai na salamet naik tangkal kalapa. Make kolor ke samping geus kabawa tsunami ti heula. Untung kolor pageuh. Coba lamun jeung kolorna merosot ka bawah. Ka mana eta hiberna manuk? Cicing nini-nini kos nu ngarti wae sia. Ya urusan kiai cicing. Jangan memikirkan burung. Cicing santriat cicing leutik keneh sia. Ya Allah ya Rabbana geuning datang metegoran kabeh kabage. Makanya dielingan ku kiai teh nurut. Ieu mah dielingan ku kiai masing-masing kiai. Coba lamun kiai na saruana. Cek kiai alus mending masing-masing. Ameh aing teh capek. Siapa mandi sorangan. Ayo kiai mending kitu ayeuna mah sugan. Bener teu? Ngeunah we ngajak masing-masing ka kiai. Aya nu maot mah keukeuh we kiai nu disusul. Komo lamun can aya nu bisa ngamandian mayit, pan ripuh eta. Ayo. Kira ku mayit ku dilelep-lelep ka kulah. Leuheung sia mun anakna nu maot beunghar. Kreatif cek anakna, geus ari eueuh nu ngamandian mah mayit bapak taikeun kana mobil. Bawa ka mana? Steam. Mayit di steam. Gila seuseuh sakalian. Oh, geus di steam, lap pake kanebo meh tereh garing eta mayit terus dikit. Ameh herang beungeut mayit. Ulah dikubur, bawa ka showroom. Siap kredit mayit kitu geus. Butuh ku kiai butuh. Matak doakeun di para ulama, para kiai, para asatid sini paranjangkeun yuswana amin. Ya Allah ya Rabbal, ya Allah ya Rabbal. Jadi aya nu ngondang ieu musibah teh aya, ngan untung we aya keneh benteng ieu benteng ieu benteng ieu benteng keneh ieu. Lamun eueuh santri hesok emrak heula santri heula. Lamun geus eueuh jelema nu ngaji, maaf, Allah mampuheun ngancurkeun Indonesia sekaligus. Komo ningali denah Indonesia, peta Indonesia, lautan dengan daratan masih kena luas lautan. Lamun ditamplokeun cai laut, leungit kabeh Indonesia, leungit hancur. Tapi kunaon teu disakaliguskeun ku Allah. Aya nu ngabentengan keneh di Indonesia. Saha? Ieu di antarana santri. Lamun geus eueuh santri teh nya ka mana ya Indonesia? Tuh benteng urang tuh, para ulama, para ulama, para ulama, para santri. Masih kena jelema nu betah diuk di tempat ibadah, saha? Santri. Masih kena jelema nu betah diuk di tempat ibadah, saha? Sepuh urang nu wiridan ti magrib ka isya, iktikaf. Mencetan ramo na maca tasbih, nu nyepeng tasbih, maca hamdalah, maca zikir. Tuh masih kena jelema anu nyekel Quran, netep Quran bari dikeluarkeun suara qori-qori maraca Quran. Lamun geus teu aya nu kararitu duka ieu Indonesia. Komo ningali penelitian kamari cek ahli teknokrat mana Australia, bahwa di kolongan Pulau Jawa yang geus kosong tanah. Logikana bae, pasirna kan unggal poe disedotan, diangkatan, batuna digalian terus-terusan, encan lumpur geus bararijil, kula pindo geus beak ta lumpur. Sedangkan eta teh penguat daratan, penguat bumi, tanah. Jeroanana ieu beuteungna taneuh geus bararijil ka luhur, berarti kosong di handap. Lamun digebrakeun ku Allah, lep leungit Jawa. Tapi kos nu heueuh siga nu sieun aya dikitukeun teh. Eta nini nini siga nu ngarti dibawa ngaji teh. Heueuh, balik we ti dieu kedul deui sia mah. Ulah kitu sia, ulah kitu ah. Ayo rajin ibadah insya Allah. Berarti aya nu ngondang musibah teh aya. Saha nu ngondang nase pernah dikomentar ku Mang Haji Roma Iraha. Irama. Aing ge boga. Pernah dikomentar ku Mang Haji Roma. Assalamualaikum Mang Haji. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gimana kabarnya Bang Haji, sehat? Alhamdulillah. Bang Haji, Indonesia banyak musibah Bang Haji. Astagfirullahaladzim. Sugan aing ge. Baheula sering kuring nonton. Keur leutik masuk lalajo layar tancap baheula sok aya. Ai film teh jauh ti Beri Prima, si Dono. Jeung Rhoma Irama. Teh jauh teh eta layar tancap teh kuring keur leutik sok lalajo. Rhoma Irama Satria bergitar. Naik kuda oma, heueuh mawa gitar. Oma. Ngeunaheun sorana halimpu nang oma teh. Mun geus bijil film lagi surak nu nonton teh pan. Jring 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 jring. Eta musik oma eta. Oma rek bijil gitu. Jring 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 jring. Jring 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 jring. Bijil kuda. Terutak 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 terutak. Oma naik kuda. Sarana eta. Aing. Astagfirullahaladzim. Ah bener dendam urang dieu. Meuni teu di dinding kelir udah. Peuting ngaji di Majalengka, kuring nyontokeun suara eta, kuring nanya, suara naon eta? Suara Kang Haji Asep Mubarok, niru suara kuda, meuni ngeunah ngajawabna teh, ai di dieu suara naon eta? Kuda. Kakara kaya jamaah wani nyebut kuda ka. Cirian Cibaduyut ku aing awas. Atuh teu ngeunah aing disebut kuda mah. Oh malum patah kuda. Ditembak. Kena sukuna getihan, diusap ku oma. Astagfirullahaladzim. Sungguh kau terlalu. Semua perbuatan yang jahat akan ada balasannya. Insya Allah. Assalamualaikum. Oma mah jeung penjahat ge assalamualaikum wae. Gagahna oma teh eta. Keur lumpat aya awewe nyebrang. Kau kah itu Rika? Mumun. Oh, Mumun. Maaf, aku salah melihat. Kau Mumun, terima kasih. Assalamualaikum. Oma. Bang Haji, banyak musibah di Indonesia gara-gara siapa? Di komentar ku Bang Haji. Kunaon loba musibah? Itu karena sang manusia sudah lupa kepada Tuhannya. Loba jelema geus poho ka Gusti. Itu karena nafsu serakah manusia yang ingin berkuasa. Loba pemimpin sarakah, benar? Di zaman sekarang eta ciri oma eta. Lamun oma nyanyi tungtungna muriang. Ngagebreg kitu aing eta. Banyak orang Islam yang tak sembahyang. Betul? henteu tahlilan, ngaharamkeun muludan, ngaharamkeun rajaban, tara maca Quran berjamaah oge ngan kurduaan. Lamun geus nginjem duit lah jadi gadinya-dinya eta lagi ka tukang kredit atawa ka rentenir, nginjemna 1 juta ngembalikeun 2 juta, pajarkeun mah ngomongna nulungan padahal mah nyiksa. Riba haram. Bang emok eta nu ngondang musibah. Hiji, loba jelema geus poho ka Gusti Allah. Diadana noyot bae, jablug we hareupeun TV. Terus pamajikan geus toel kan, adan maghrib karek adan, tenang bae atuh, aing mah deukeut ieu ka masjid tinggal ngajol, tapi teu ngajol-ngajol saya teh. Keur rame Persib ya eleh wae ya, biaya miliaran nyewaan pemain luar ngasupkeun teu bisa, mending aing tajong jeung wasit-wasit tak wae pusing. Ya Allah, dar komat kang geus komat eta geus komat karake komat lah paling ge tiluan atuh jeung manehna jadi opat meureunna. Kang itu geus amin di masjid karake amin kahiji, rajin ngitung amin si eta. Kang itu geus bubar di masjid lah tenang teu magrib ayeuna isukan tangih deui. Sok tahu alasan umurna rek nepi ka poe hareup kumaha lamun geus ngomong kitu Ajroil datang. Benar? Loba jelema poho ka Gusti. Ngangkatkeun beas mah 2 karung dipanggul ku tak-takna leungeunna kuateun, ngangkat barbel besi 50 kilo besi diangkat dengan tangannya kuat, tapi loba jelema zaman ayeuna teu kuat ngangkatkeun leungeun, teu kudu mah beas sakarung, teu kudu mah semen sasak, teu kudu mah besi 50 kilo, ngan ukur mawa kalimat Allahu Akbar, lohor opat, asar opat, maghrib 3, isya 4, subuh 2, loba jelema geus teu karuateun. Eta nu ngondang musibah. Tong diemprakan bisi bapak sia nu kitu cicing. Balik ka imah dicekek ku bapak maneh. Cicing ulah emprak polototanna mun aya bapak maneh di dieu. Astagfirullah. Loba jelema geus poho ka Gusti Allah. Diadana noyot komo subuh. Kadang kana ieu mantak ieu, maka aya pasantren teh sok yang qiraatna nya suarana ieu masyaallah. Seni kudu aya. Dina adzan make seni pangeunah. Kaluaran pasantren Nurul Iman datang ke lemur adan, masya Allah nikmat. Nu tadina teu hararudang subuh masyarakat salam lemur kabeh milu hudang ngabring ka masjid. Oh si Edi geus nyaho si Edi nu adan barelik deui sarare deui. Oh si goblok. Ini ka masjid teh panasaran yang neuleun nu adan. Ieu penting mantak lamun di lemur eueuh santri eueuh pasantren maaf asa pareum syiarna ibadah. Tapulin di kampung aya pasantren aya santri hirup syiarna ibadah. Leres? Sok lamun eueuh santri di lembur ngandelkeun sepuh bae tiap subuh pan karunya asa ngadengekeun festival aki-aki. Tiap Januari nu ngahudangkeun lembur belah ditu astagfirullah. Nu molor mungkin mebes. Asa digerean bujur. Tetangga lembur belah ditu CS na deui aki-aki eling eling umat ah eueuh nu areling aki-aki frustasi teu eueuh nu datang tungtura maehna ge sare di paimaran udang-udang jam 11 atuh maehna ge teu salat subuh da eueuh batur. Dar lemur belah ditu aki-aki deui wae. Maka ka para wargi ti paling kulon wetan kaler kidul nagara-gara rugah gugah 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 sakedap deui subuh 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 mangga geura kacarai geura kacarai ari geus dicarai marek sarare deui geuk bae. Aki-aki napikun atuh batur geus hararudang titah sare nya sarare deui. Tutur mah subuh di masjid opatan opatan subuh aki-aki kokol bedung pasaran. Siap santri jadi pengganti, siap. Siap jadi pengganti imam khatib. Kudu aya penerus, kuring mah teu hariwang, palurah eureun mah loba gantina. Camat eureun loba gantina, bupati eureun loba gantina, presiden eureun loba gantina. Komo artis, bener? Ribuan artis balatak. Tapi calon ulama, calon kiai, calon imam, calon khatib hese neangan gantina. Buktina naon? Buktina percetakan calon ulama, percetakan calon imam, calon khatib nu ngaranna pasantren ayeuna geus mulai kurang peminat-peminatna. Bener? Kadang-kadang indung bapana teu bangga anakna hayang ka pasantren. Jak naon sia ka pasantren? Di pasantren mah sia moal boga ijazah. Lamun teu boga ijazah moal bisa digawe, lamun teu boga gawe moal boga duit, lamun teu boga duit moal bisa dahar. Lamun aya kolot ngomong gitu istighfar deh sia buru-buru. Sahadat sia. Sarua jeung ngaledek kana ilmu pasantren, ilmu agama. Bener? Maaf. Si Asep Mubarok bisa kikian di pasantren baheula. Di pasantren. Don ngaliwat unggul lagi. Dahar, dahar. Batur boga imah nyeun yang menang rajaban. Geus di mana deui? Ku kumpul tina rajaban. Batur boga mobil, boga ngedidit. Udah kontan mati mana atuh? Kabayar ku Muharam ge ayeuna. Lamun ngarti panitia. Cicing, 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 cicing. Mata ke santri dengekeun mending kene jadi kiai. Siap. Sabab kiai teu wauh jeung moneter, sabab moneter sieuneun ka kiai. Buktina naon? Petani lamun hayang boga beas, ti mimiti melak pare ngurus sawah nepi ka panen jadi beas, sabaraha bulan Pak petani teh? 3 bulan karak jadi beas. Mending jadi kiai hayang beas teu kudu 3 bulan, 2 jam jadi beas. Ai kuring tiap balik ceramah di panitia sok aya beas na mobil teh biasana. Biasana 2 jam jadi beas. Teu kudu 3 bulan biasana. Nya ai di dieu teu biasa mah nya biasakeun ih. Petani hayang boga cau asak ti mimiti melak nepi ka panen sabaraha bulan Pak? Setahun karak cau asak. Mending jadi kiai 2 jam cau asak. Yes. 2 jam ceramah balik kardus dibuka di imah asak cau. Biasana gitu. Itu biasa mah biasa tuh. Kadang-kadang jadi kiai jadi ustaz sok kapitnah wae baberkat. Pernah kuring balik arek ceramah tapi ka lokasi terlambat kaberaka peutingan. Budak geus baralik budak laleutik muludan marawa berkat padahal di lokasi karak sambutan. Budak bungah meureunnan balik ti heula moal berkat bari solawatan amprok jeung kuring di gang. Karak datang kuring. Sallallahu ala Muhammad balikna menang berkat hanya kal geuning saeutik meureunnan dileg-leg ustad. Hancurlah hatiku. Atuh aing dipitnah, ceramah encan geus dipitnah ngaleg-leg berkat. Jiwir eta budak kade kade. Maca naon sia bieu? Sholawat Pak Haji. Nu bener ai sholawat. Tadi bener. Eusina sia teu ngeunah. Berkat saeutik dileg-leg ustad. Maksudna naon? Nya ustad mah sok panglobana wae. Beda gawena. Sok hayang akur wae. Gitu. Biasana. Sok beda. Mudah-mudahan ya loba pengganti imam di dia, ulama, khatib. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Belajar qiraatna azan muadzin enak, lain ulah ku aki-aki. Leres teu? Ulah ku aki-aki lain, lain. Karunya kaseput lamun subuh eueuh santri di lemur eta ngandalkeun aki-aki wae ngagaleong teu pararuguh. Siga nu nyeri huntu. Halo. Teu gara-gara tinggal gugusi teh riweuh. Assalatu khairun minan nannah. Haun. Atuh minan naom, minan naon. Gara pangaruh ta lemong teh kitu. Santri berbagai macam kiroat muadzin sok gemparkeun di lemur adan santri menang ngalati. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Oh, goyang Mekah heuh pelajari. Ayeuna nu adan kieu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cimahi ngeunah keur ngaliwat. Ayeuna nu kieu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itu Cicalengka. Nah, ayeuna nu kieu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cibaduyut wetan. Pamajikan molototan. Berarti nu sok adan subuh itu salakina eta. Ya iya pengganti-pengganti aya ya insyaallah. Amin. Sing jara di ustaz, jara di ustazah neng nya. Sing istiqomah masantrena amin. Saat cenah nu ngondang musibah, loba pemimpin sarakah, memeh naik nu dipake politik, nempo ka nu laleutik, enggeus di luhur nu dipake politik, nipu ka nu laleutik. Ya. Ya Allah, mah hese geus 74 tahun merdeka ngabangun Indonesia teh hese, loba ting rampok. Miliaran, triliunan. Benar teh? Aneka tambang di mana-mana, pang suburna negara Indonesia teh di dunia alhamdulillah teh geuning. Batur mah kabitaeun yang ngarempugan Indonesia, yang nyokot Indonesia, Belanda 3 tahun 350 tahun, Jepang 3 tahun setengah. Naon sababna beunghar Indonesia teh? Yang inten berlian aya minyak gas bumi araraya, sok tembaga timah araraya. Emas panglobana di Indonesia. Bahkan kamari dideteksikan ada 118 pegunungan Sulawesi dan Kalimantan mengandung emas. Can kabongkar eta gunung-gunungna, nu geus dibongkaran mah Pongkor tah, Bogor, Jampang, Cimas, Gorowong we hanapna gunung teh. Dicokotan emasna. Sekalina meunang kamari 60 kilo emas. Bahkan luncat tina kiloan. Atuh Mas Barjo keur dagang bakso. Direjeng ku masyarakat di kilo. 60 kilo dah lintuh Mas Barjo. Beungharna Indonesia teh. Itu berkah. Terus si emas gotong gerak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tapi aneh nu sangsara mungkin belatak, nu miskin mungkin loba, benar? Loba pemimpin sara. Saat nu ngondang musibah di Indonesia, eta loba jelema geus ngahina ka ulama-ulama ahli ibadah. Silakan Anda gak senang Muharraman pun tanpa kamari anyar-anyar di Cikampek aya jelema nyeletuk kieu. Kang Haji ka mana Muharraman? Eueuh teu ditu na Kang Haji Muharraman. Da tercetusna tahun Islam teh pan meureunan di zaman Khalifah Umar bin Khattab, berarti Rasulullah ge tos wafat, Abu Bakar Siddiq ge tos teu aya. Kunaon ayeuna make digebiar-gebiar aya tahun Islam Hijriah. Astagfirullah. Ieu Aisyah ngaku Islam KTP Islam ari otak Yahudi sia teh. Iya kan? Salah deui nu ngagung-ngagung syiar agama urang, iwati urang umat Islam atuh. Leres teu? Naon Kang Haji? Maksudna naon? Eta Kang Haji ngabring jeung boros santri ka mana? Muharraman gebiar Hijriah. Eueuh teu ditu na Kang Haji. Pan kuring teu enak dikitu ku disampeurkeun. Ente ngomong naon dia? Nya Muharraman eueuh teu ditu na Kang Haji. Ari ente iraha teu ditu. Pan ngahuleng dikitu tuh. Maksudna naon Kang Haji? Ari ente maksudna naon? Nya Kang Haji gebiar-gebiar Muharraman kan eueuh ti dituna. Ayeuna kuring nanya sia iraha ti ditu. Mawa naon sia ti ditu? Panggih jeung saha sia di ditu? Iraha sia rek ka ditu deui? Mungkin lieur eta jelema dikitukeun ngahuleng. Kok Kang Haji jadi kitu? Bongana sia kitu. Atuh lamun mung dikitu-kitu nya ulah kitu. Tah kitu. Aing teu resep kanu kitu. Makana urang dieu ulah. Ih meni kitu. Silakan Anda gak senang tapi tolong mampu saling menghargai, betul? Kemana? Muharaman. Ujang moal, moal Kang ah. Perasaan abdi can pernah ya ajaran kudu muharaman itu ya teu nanaon sih. Ujang ka mana atuh? Abdi mah bade di bumi Kang ah, bade tadarus ngaos Quran. Saya jang, ujang tadarus ngaos Quran. Berkah ya kampung. Aduh Kang nuhun abdi didoakeun atuh akang nu bade muharaman mudah-mudahan sing engkang berkahan Kang. Amin jang, doa fi doa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nikmat Islam lamun geus kitu. Saling menghargai perbedaan. Geus meujeun na Islam teh mengedepankan ukhuwah. Loba mah loba, Indonesia teh Islam panglobana di dunia di Indonesia ngan kadang-kadang hese jadi kekuatan sabab Islam satu dengan yang lainnya mudah diadu domba. Kadang-kadang gerak beda kaos yang itu patahnya, beda bendera geus begeng ustad jeung ustad. Aya nu kitu di dieu. Cekek. Atuh kumaha urang nu jadi umatna nuturkeun di luhurna pararibut wae parasia wae. Anu tepuk tangan mah Yahudi bae tepuk tangan. Makana Islam Indonesia 500 pangloba-lobana Indonesia jumlahna di Indonesia lamun diayak perang secara fisik Yahudi dunia mikir sieuneun. Ternyata sapreman-preman orang Islam tato sing jelebak na awak lamun agamana Islam eta dihina eta preman hudang pangheulana. Bener teu? Sok tukang mabok cek paribasana lamun agamana dihina Islam dihina tukang mabok ke hudang. Lah bongkar belum lah aing. Milu demo mah moal linggis bongkar aing nu ngabongkarna lah. Aing tara ibadah aing doraka tapi agama aing dihina teu ridho aing lah. Jihad Allahu Akbar. Bari mabok nyaho jihad kene. Entak sieuneun Yahudi dunia. Neangan cara halus, naon carana tafarruq bainal ummah eta pelor nu disebarkeun di Indonesia, memecah belahkan antara umat Islam. Sabab lamun geus pecah belah, lamun setengah hiji moal muncul kekuatan. Sabab munculna kekuatan gara-gara ngahiji. La quwwata illa bil ittihad. Tidak akan ada kekuatan tanpa persatuan dan kesatuan. Ayo orang saling menghargai perbedaan. Leres, leres. Saat ini ngondang musibah di Indonesia, loba jelema resep nyarieun masjid tapi mung ngareusian. Leres, leres tak? Masjid pamewah-mewah, pagede-gede musola, pamahal-mahal. Eusi hese. Teu cerakir can boga masjid, mereka rela papanasan di jalan ngagotongan gentong. Bawa kardus, speaker dibawa, lemparkan saja, lemparkan saja. Heuh nyair. Mangga tina Avanza dilempar, hatur nuhun anu parantos ngalempar, mudah-mudahan selamat di perjalanan, anu teu ngalempar mudah-mudahan nyararungsep. Beres masjid dijieun, eta nu mentan jariah di mana di jalan yang masjid, eueuh ka masjid, masjid. Resep nyieun tapi embung. Nah, baheula urang keur jaman leutik, masjid musola tajug reot tina bilik. Zaman urang leutik Pak, leres teu? Di lemur can aya listrik, neon. Can aya naon cing? Cempor. Cempor. Lentera tina bilik, dindingna oge, lantaina lain marmer keramik can aya, talupuh awi nu dibelahan. Tapi semangat ibadah na Masya Allah, urang keur leutik ti asar keneh geus indit ka masjid, mau minyak tanah 2 liter jang naon, ngabeuleum musola lain. Udunan ka kiai, mayar ngaji teh ku minyak tanah baheula mah. 2 liter ka kiai. Kadang-kadang suluh udunan ngaji teh. Nuna heula si eta samping di musola anu panggung teh anu handapna kulah geuning. Gigireun musola aya kebon, garung dipake arulin deket musola barudak nu main galah, gatrik, main kastik, main karet, main boy-boyan, main yeye. Bener baheula mah eueuh dikaulinan nu kararitu tradisional. Main galah, bener teh? Keur leutik urang inget 20 menit di kabeduk maghrib kiai datang ka carai wararudu, ayo gerak pupujian dor kakulah wararudu naek ka musola mik aya speaker aya toa na digantungan takal jamu geus gepeng. Listrikna ti mana? Aki setrum, aki aki da can aya listrik aki mikna lain nu kieu lain speaker salon nu buleud dibungkus ku lawon dibeungkeut ku karet meni baseuh berbagai macam dejigong kumpul. Rame memeh magrib Masya Allah bari sederhana imah rareot tina panggung oge nya Bu nya. Lemur belah ditu memeh magrib wujud kidam baqa mukhalafatul lil hawadisi temalan lemur belah ditu Rabbana ya Rabbana haneuteun memeh magrib. Nah ayeuna di lemur umat Islam masjid pamewah-mewah musala pahade-hade pamahal-mahal memeh magrib lain ngadenge sora budak lain kaset ngaji di setel eta kumareboak salat ka masjid magrib magrib di sore bapana teh init-init mulai leungit wibawa bapak anak mulai ngalawan kumaha cek anakna bapak ge tara ka masjid heuh nya namanya sadar nyai ngaos terek mah tapi indung nang nitah ngaji lain nyekel Quran nyekel remote keur kieu cecengiran sorangan beda jeung baheula bapak jang kedap deui magrib samping mana kamar pak canah ka dieu kopiahna ieu pak bajuna nu rapi ieu pak baju kokona hayo wudu ti dieu bapak hayang ningali ka mana sih pak urang ka masjid magrib lami keneh pak ti ayeuna urang berangkat jeung bapak bapak geus siap pake samping ieu eta tuturus ngaranna alus bapak lain nitah hungkul tapi pinter nyontoan yuk jeung bapak urang berangkat ka masjid hebat kalau kitu boga wibawa nyai ngaos pre mah di pak kiaina di pak kiai pre di imah teu pre mukena mana di kamar Quran aya di kamar hayo berjamaah jeung magrib di tengah imah aparkeun sajadahna geura wudu engal-engal Quran siapkeun naon sih mah urang ngaos tos magrib itu ngapalkeun nyai bisi hilap tajwid jeung makhrajna di Bandungan ke emak urang ngaji nepi ka isya beres salat isya heuh nyai nyetel TV ek nonton sinetron heuh bae urang ibadah heula jeung emak ayeuna sae ibu ka putra kitu ibu kitu teu eta masalahna mah. Kabudak manitah ngaji indungna mah nonton TV bapak nanya kitu deui kana berjamaah teu beuki bener Pak mun disamper pangajian alasan nyeri sampean teu cara aya hiburan jauh ge kukurusukan komo lamun aya wayang jauh-jauh ge diteang masjid musala corengcang tiluan ge jeung tihang berarti duaan untung aya tihang hiji makana wayahna lamun di anu nyieun masjid bejaan panitiana aya mah nyieun masjid kudu paloba-loba nyieun tihang di jero ame katingalina rempeg wae ya Allah hayang gaduh murang kali saroleh hayang indung bapana kudu soleh ti heul eta maksudna kudu mampu jadi contoh soleh ti heula pikeun anak da budak mah kos kacang Pak ai kacang kumaha tutur tuturus apal tuturus pager awi ditancep-tancepkeun di kebon kacang jang ngaluruskeun kacang eta tuturus budak mah kos kacang kumaha tuturus tuturusan kusaha ku bapakna sabab bapak-bapak nu boga tuturus kebon kacang indungna berarti kabage tugas kabeh tugas bapak ngalalempeng tuturus tugas ibu ngoredan kebon kacang ulah baralating sok loba orai genep bulan sakali sunat koret mun bisa disimsok bae geus ya Allah ya Rabbana tuturusan yang salat bapana geus make samping nyai ngaos indungna geus nyekel Quran kuduna kitu itu sing mampu urang jadi soleh contoh bikin anak-anak urang Pak Bu sadayana amin ya Allah ya Rabban berarti gebyar Muharram kita ti ayat dituna gebyar nama perayaan kieu nama bid'ah ka haji tapi mahmudah ieu mah naon mahmudah teh sari Imam Syafi'i kullu ma uhdisa wa lam yukhallif kitaban aw sunnatan fahuwa minal bid'atil mahmudah setiap perkara yang tidak ada dari Nabi tapi tidak bertentangan dengan Quran tidak bertentangan dengan hadis itu disebut bid'ah terpuji. Ai Muharraman muludan rajaban ngan sakadar cangkang tapi kan eusina mah ngagungkeun Kangjeng Nabi Muhammad. Jujur gebyar Muharram teu jauh tina tahun Hijriah. Tahun Hijriah diambil dari hijrah. Hijrah siapa? Manusia satu-satunya yang paling istimewa yaitu Nabi Muhammad. Pan ieu teh usulan Sayyidina Ali. Tahun Islam Hijriah teh. Ketika Khalifah Umar bin Khattab radhiyallahu anhu semakin banyak mengembangkan sayap Islam sampai ke luar negeri kemana-mana, nyieun persahabatan jeung luar negeri. Orang luar negeri mikirkan terkenal Umar bin Khattab pemimpin yang adil, sehingga banyak kepala-kepala negara yang mengirim surat ke Umar bin Khattab. Ngan Umar bin Khattab teu ngabalesan surat-suratna. Naon sababna? Isin Umar bin Khattab can boga identitas taun. Sementara surat-surat di kepala negara sahabat mararake identitas tahun, aya nu make tahun Kibti, tahun Miladi, tahun Masehi. Umar bin Khattab bingung hayang nyieun balesan surat ngan can boga ciri tahun. Usul Sayyidina Ali, ya Amirul Mukminin, atuh urang ge kedah gaduh tahun Islam. Cek Umar bin Khattab, kau lagi mikirkeun atuh urang ti mana ngitungna tahun urang? Kempelkeun sahabat sadayana, urang musyawarah. Nanaon ge kudu dimusyawarahkeun. Aya nu usul tos we etang tina kelahiran Nabi, terus dimusyawarahkeun, teu mufakat, teu ditarima. Aya dina usul geus we etang tina wafat Nabi, dikumpulkeun, dimusyawarahkeun, teu ditarima. Geus etang tahun urang tina Isra Mi'raj Nabi, dimusyawarahkeun, teu mufakat. Akhirna Sayyidina Ali ngambil keputusan, geus teu kudu riweuh, ambil tahun kita dari hijrah Nabi Muhammad SAW. Umar naros, nama ke nyandak tina hijrah ya Ali? Hijrah momentum penting pikeun Islam. Hakikat Allah nu ngaberangkatkeun, nu ngutus Rasul kudu pindah di Mekah ka Madinah. Tapi sababiahna eta alasana syariatna tina hikmah hijrah Nabi, Islam semakin nyebar ke mana-mana. Bahkan hikmahna hijrah, Mekah mampu ditaklukkan, bahkan Islam nyampe ke seluruh pelosok dunia, nyampe ke kampung urang. Hikmah tina hijrah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi, sehingga urang moal poho karena momentum penting hijrah mulai berkembangnya Islam kemana-mana. Maka kita kasih nama dengan tahun Hijriyah supaya ingat karena jasa jasa perjuangan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya pan jasa Nabi urang wauh kana Islam teh. Lamun daya perjuangan hijrah Nabi, Islam moal nyampe ka urang, leres. Moal nya wudu-wudu acan, moal nya halal haram, moal moal apal ka Allah ka Rasulna, moal aya iman, moal. Hakikatna Allah nu mere hidayah taufik ka urang sadayana, tapi sababiah aya jasa perjuangan hijrah Kangjeng Nabi Muhammad. Jadilah orang yang baik. Bagaimana orang yang baik? Orang yang pandai berbuat jasa kepada orang lain, bukan orang yang pintar memakan jasa orang lain. Sing bisa atuh nyieun jasa ka batur euy. Bari satahun sakali ge gebyarkeun ieu hijrahna, ulah pinter ngadaharan jasa batur wae. Leres? Leres. Makana lengkah ibu bapak sadar para santri para pemuda sing jadi jasa, jadi amal soleh sampereun tabungan di poe kiamah. Amin. Ya Allah ya Rabbal, ya Allah ya Rabbal. Tapi sok sarajan kitu aya we eta nu melesetkeun cenah hijrah Nabi ti Mekah ka Madinah gara-gara sieun ku Abu Jahal, gara-gara sieun ku Abu Lahab. Maaf, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukan sosok manusia yang penakut ketika menghadapi musuh Allah. Justru ketika menghadapi musuh Allah, Nabi Muhammad adalah asyidda'u 'alal kuffar, tegas terhadap orang kafir. Bahkan puluhan kali perang, Rasul selalu memimpin paling depan. Gak sedikit dahi bercucuran darah, giginya rontok kena sabetan tombak musuh. Karena kalau perang, Rasul selalu paling depan, asyidda'u 'alal kuffar. Tapi di balik itu, ruhama'u bainahum. Rasul sayang, kasih sayang ditebarkan. Sok saraja di Madinah, tatanggana aya orang Yahudi, aya orang Nasrani. Orang Yahudi Nasrani merasa nyaman ketika bertetangga dengan rumah Rasulullah. Akhirnya nungtuk hiji-hiji daratang ka Kangjeng Nabi, hayang dibimbing maca syahadat. Alhamdulillah. Atuh eta cenah make ditinggalkeun Mekah, ditinggalkeun menuju Madinah. Allah geus ngatur strategi bikin ngembangkeun sayap perjuangan Islam. Sok sanajan kitu memang aya kajadian memeh hijrah Nabi ancaman ti Abu Jahal. Abu Jahal teh ngumpulkeun tokoh Quraisy Mekah di hiji gedung pertemuan ngaranna Darun Nadwah. Tokoh Quraisy dararatang, cek Abu Jahal, kaula ngondang anjeun rek menta pendapat kumaha carana ngeureunnan dakwah Muhammad. Aya nu ngacung, kaula kumaha tangkep Muhammad ayeuna teh keneh ka imahna. Terus asupkeun ka penjara, tong dibere dahar, tong dibere nginum, engke ge maot kalaparan. Cek Abu Jahal, bagus sih usulan. Ketika rek ditarima ku Abu Jahal, aki-aki di tengah nu milu rapat ngacung, teu satuju. Ngadadak eta aki-aki semangat. Saha eta aki-aki? Iblis nu nyarupakeun aki-aki. Cek Abu Jahal, aya naon bah make teu setuju? Pikir ku sarerea. Lamun Muhammad ditangkap terus diasupkeun ke penjara, tong dibere dahar, tong dibere nginum dengan harapan maut kalaparan di penjara. Kabeh nyararaho, hei, nu ngaranna Muhammad geus biasa lapar, teu aneh jeung lapar sabab tukang puasa. Cek Abu Jahal, bener oge ya aki-aki. Gagal berarti lamun kitu. Saden usul, Allah, kumaha tangkap Muhammad ka imahna, talian kana tonggong kuda, anterkeun ka leuweung, tinggalkeun, engke ge mati disantap binatang buas yang ada di hutan. Cek Abu Jahal, cocok. Ketika diterima eta aki-aki ngacung deui, teu satuju. Ya aki-aki deui wae. Kunaon tah? Pikir ku sararea. Lamun Muhammad ada ditangkap talian kana tonggong kuda diantarkeun ke hutan dengan harapan geus ditinggalkeun ku urang di dahar sato hewan. Leuheung lamun geus ditinggalkeun ku urang aya sasatoan kadinya. Kumaha lamun aya jelema liwat ka leuweung, tangih jeung Muhammad, ditulungan Muhammad, salamet Muhammad, bisa balik nyerang ka urang. Cek Abu Jahal, cerdas deui aki-aki. Enggeus abah boga pendapat teu? Cek eta aki-aki, geus tong hese-hese, kumpulkeun pemuda Quraisy Mekah, bere pedang hiji ewang, serang ke peuting kepung, bunuh langsung. Mun daraekeun bah pemudana, pasti daekeun. Naon sababna? Iming-iming sayembarakeun. Sing sanu bisa ngabunuh Muhammad peuting ieu bakal menang hadiah 100 ekor unta. Berhasil moal? Pasti. Naon sababna? Pemuda urang moal mikir saha rek dibunuh, tapi nu dipikirkeun hadiah 100 ekor unta. Cek Abu Jahal, cerdas aki-aki. Kaulah 10, kaulah 10 onta, kaulah nyumbang 10, menang 100. Pemuda ngabring daftar jadi pembunuh bayaran. Peuting ngabring ngepuh bumi ke Rasulullah dikepung. Di dalam rumah berdua Rasul dengan Sayyidina Ali. Allah tidak membiarkan Rasulnya teraniaya. Allah ngutus malaikat, ya malaikat, idhab ila Muhammad. Hei malaikat kaulah samper Muhammad, keluarkan. Jibril lungsur. Cek Rasul, aya naon Jibril? Kalau diutus ngawal salira ayeuna kaluar ti bumi, pemuda Quraisy Mekah rek kepung anjeun geus marawa pedang. Jibril, kaulah jeung Ali, Ali ajak kantong, ulah tinggalkeun bae sorangan di dieu. Seolah-olah Sayyidina Ali rek diparabkeun eta. Cek Rasul, kaula rek pamit heula, mangga. Rasul mayun ka Sayyidina Ali, "Ya Ali, kamar kaula eusian." Bade naon Gusti? Kaula rek kaluar jeung Jibril ayeuna. Pemuda Quraisy Mekah mawa pedang rek ngabunuh kaula ayeuna keneh di dieu. Ngan anjeun moal diajakan. Siap anjeun mayunan di dieu sorangan? Kumaha cek Sayyidina Ali? Siap Gusti. Justru abdi hariwang ku Gusti, lamun Gusti cilaka wengi ieu, saha nu rek neruskeun ieu perjuangan Islam? Tong khawatir ku Ali ya Rasulullah. Kalau seandainya Ali malam ini mati dikeroyok pemuda Quraisy Mekah, yakin ya Rasulullah, tenang ya Rasulullah, nanti muncul di belakangmu beribu-ribu Ali yang siap membelamu ya Rasulullah. Ya hebatna Sayyidina Ali. La fata illa aliyah wala syaifa illa Zulfiqar. La, wala saifa illa Zulfiqar. Tidak ada pemuda sehebat Ali dan tidak ada pedang sehebat Zulfiqar. Siap mati membela ulama. Santri kayak gitu. Mengawal guru kudu dihareup, gigir di tukang ngawal. Berkat ulah dijingjing ku guru. Santri nu ngajingjing. Ngawal kiai ceramah, mapai galengan sawah di lemur, santri we hebat. Ngajingjing berkat, dus opat biasana eta opat eta teh. Biasana. Ih, aing salah wae ngomongnya. Preman dihareup megat. Hei. Kardus. Preman hayang kardus. Santri maju, kiai mundur, abdi nu mayunan. Teh hebat santri, gaganti Sayyidina Ali. Ngomong ke preman, coba-coba ente Noel guru saya. Maaf, nu ngabales saya nu Noel ente. Teu kudu gelut. Urang si Noel bae. Moal jadi. Nah. Ih, sebel deh. Ya malain ngawal kiai ceramah dipegat ku preman, kabur santrina ti heula moal kardus, mau berkat. Kiai ditinggalkeun di galengan sawah. Cek babaturan eta si santri, itu kiai tinggalkeun keun bae lah, diperkosa ge bae. Kiai digulung na galengan sawah. Begitu balik ka kobong, Masya Allah, kardusnya sebalatak, bakakak tinggal tulang, eta santri goblok nu kitu ngaran. Ih, amit-amit. Maka Rasulullah miwarang ka Ali, Ali kamar kaula tempatan ku anjeun, sok anjeun sare di tempat tidur kaula. Ieu titip sorban kaula ieu. Rasul masihkeun sorban warna hejo na ka Sayyidina Ali, pake simbut ku anjeun. Sok anjeun gerak ka kamar. Sayyidina Ali masuk kamar, diselimbut ku sorban hijaunya Rasulullah. Rasul di tengah rumah ngobrol jeung Jibril. Saur Jibril, siap Gusti keluar? Mangga. Ngan ulah waka dibuka panto ya Rasulullah. Kunaon kitu? Nyanak heula taneuh sakeupelan panangan. Rasul nyanak taneuh. Di mana eta taneuh? Di ruangan tamu Rasulullah, dalam rumah Rasulullah. Ternyata lantai rumah Rasul bukan keramik, marmer, granit, bukan, tapi taneuh ngebul. Diambil ke Rasulullah satu kepalan tangan, menurut satu riwayat kata Jibril, bacakan surah Yasin. Maka Rasul membacakan surah Yasin sampai kalimat la yubsirun. Beres dirinya dialungkeun taneuh keluar, datang angin, kena eta taneuh ke pemuda Quraisy Mekah luar ngadadak kasirep singgaloler, bahkan anu jadi dipatung. Saur Jibril, buka ya Rasulullah panto, tos aman. Dibuka panto, Rasul kaget, Jibril, ieu loba nu ngagaloler saha? Pemuda Quraisy Mekah nu bade ngabunuh anjeun. Kunaon ieu Jibril? Disirep. Karunya Jibril cagerkeun deui. Masya Allah. Karunya Rasulullah. Ka jelema nu dolim teu walakaya karunya. Kumulyana akhlak Nabi, mun si Asep Mubarok mah kitu. Geus ngagaloler. Nah. Cokel irungna hiji-hiji kawalat ti aing. Ayo sia aya nu kitu aya. Mun aya tatangga dolim ka urang pek dina hiji waktu eta nu dolim cilaka, kumaha cek urang? Tuh kan? Teu kudu dititah puas. Bahkan anu ngawuduk segala rupa. Baca naon ngawuduk syukuran naon? Biasalah alhamdulillah tatangga tidak gor. Astagfirullah. Anu kitu. Saur Jibril mungkin ge dararamang deui Gusti, ayo cepat jalan. Rasul cepat jalan menuju Abu Bakar Siddiq sampai ke Jabal Sur, aya Gua Sur, lebet dua nana sareng Abu Bakar Siddiq. Allah diri ngabuktikeun balasan tipu daya orang Quraisy Mekah dibalas ku tipu daya Allah. Wallahu khairul makirin, dan Allah sebaik-baik yang membuat tipu daya dengan cara Allah ngutus laba-laba nutupan pintu Gua Sur dengan sarang laba-laba. Allah ngutus burung merpati nyarieun sayang dina panto Gua Sur sehingga lamun ditinggali di luar moal percaya aya jalmi di lebet atau rek lewat mana. Dicagerkeun deui pemuda Quraisy Mekah, ditakdirkeun ku Allah calalager sing korejat ngagerebeg ka jero imah aya nu ngagoler keur sare, begitu disikat ku pedang Sayyidina Ali nu ngorejat. Kan pemuda Quraisy Mekah mikir Ali bisa jadi penghalang, urang rempugan wae, urang talian. Henteu dibunuh Sayyidina Ali, disiksa, ditalian dina hiji tiang di tempat kamar tidur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sabab pemuda Quraisy Mekah rek ngudak Rasul sieun kabur jauh teuing. Nyampe na ka Jabal Sur, cek Abu Jahal masalah ya di gua ieu ya nyumputna. Cek pemuda Quraisy Mekah pikir rek asup jalan mana, itu lawang geus katutup ku ramat lancah, berarti can aya jelema ka dieu can aya. Abu Bakar Siddiq nguping di lebet, Gusti, pemuda Quraisy Mekah aya di lawang gua kumaha? Saur Rasulullah na hiji riwayat Abu Bakar Siddiq, ieu pancang bulan di luar, sinar bulan ka jero tembus sabab aya lobang dina dinding-dinding guha. Bisi nararoong ngintip ti luar, tutupan liang gua ku batu, ditutupan ku Abu Bakar Siddiq ku batu. Beres Abu Bakar, beres sadayana katutup, sok calik deui. Abu Bakar Siddiq calik nyarone kana dinding guha. Dipayunan dinding guha anu dipayunan ku Abu Bakar Siddiq aya cahaya katingali, disangka na eta lobang anu tembus cahaya bulan ti luar. Ku sabab ngaraos deket ku Abu Bakar Siddiq ditutup ku dampal sampeana, ternyata orai eta. Panon orai, geclok macok, hampir teriak nahan rasa sakit. Rasul kaget, aya naon Abu Bakar? Orai Gusti, painten teh lobang nu ti luar cahaya bulan panon orai, ieu dampal sampean abdi bareuh. Diangkat ku Rasulullah dampal sampean Abu Bakar Siddiq, ditingali bekas patukan ular, lalu diludahi oleh Rasulullah, cok diusapkeun, maka eta si perah orai kaluar sadayana, damang deui perah orai eleh ku ludah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mungkin tidinya riwayatna mimitina aya ngajampe make ciduh. Tidinya mimitina. Ya iyalah, teu sembarangan kiainya ke gelas. Bah. Aya ti ditu nah. Pan sok aya nu kitu ayanya. Yeuh, naon pun anak biaya we CF 10 juta ngan can damang keneh. Terus ka dieu atuh nyunkeun berkah doana sugane dijabah abdi nyanak cai dina aqua. Kade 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 kade. Sangarana Udin, Udin. Bin Jai, Jai. Ilang wajah sadi. Udin bin Jai. Allah bismillah. Syifa hak. Wajah sadi. Udin bin Jai. Ya Syafi'al Amr. Atuh kudu ancang-ancang pan aing praktek. Cek kiai inumkeun sawareh ka budak terus kompreskeun. Nuhun kiai sing diijabah, putra abdi sing enggal sehat. Amin. Kiai bade pamit abdi mangga. Ieu mah ala kadar bae kiai lah kanggo mese rokok. Ulah kikituan urang teh jeung tatangga ieu teh. Tatadi atuh. Saya mah balik kiai asup ka kamar dibuka eta amplop 3.500. Kiai langsung ngageledak pingsan. Cek kiai nyaho kieu mah jeung reuhakna. Pelecehan eta merkosa ustad euy. Ya Allah ulah kitu euy. Cek pemuda Abu Jahal di luar, gas berarti lain di dia, urang tinggalkeun bae ieu Gua Hasur. Begitu jalan ieu pemuda, ternyata aya suara cecak di sana. Cek pemuda Quraisy Mekah, cecek, aya naon? Cacak. Di mana? Jero gua. Hubunganana, lamun aya cacak di jero ruangan berarti aya penghuni eta. Atuh saha deui penghuni saha asupna ti mana itu ramat lancah geus nutup kitu. Jang meakeun kapanasaranan nyokot batu. Babet lamun aya jelemaan berarti ngaguak eta jelema. Dilempar itu pintu gua, set kena ke dahi Rasulullah SAW sampai berdarah dahi Rasulullah, menahan rasa sakit Rasul sampai menggigit bibirnya, takut keluar suara. Abu Bakar Siddiq hampir loncat rek keluar ngahajar, ditahan ke Rasulullah. Gusti geus keterlaluan ya jelema. Kumaha Rasulullah? Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Mantak itu kitu nyahoan Abu Bakar Siddiq kan antep antep antep. Cek pemuda Quraisy Mekah, eueuh eueuh sasaha buktina eueuh nu ngaguak. Begitu sejauh saur Rasul, "Hei Abu Bakar Siddiq, naon sababna pemuda Quraisy Mekah mabet gua ka jero?" Aya cak-cak Gusti. Di mana? Aya tanah atap gua, paehan. Dipaehan ku Abu Bakar Siddiq. Tidinya meureunnan tah sunat maehan cak-cak cenah. Urang baheula ku indung ku kolot nya, aya malam Jumaah, mawa karet. Asup ka kamar ngojepretan malam Jumaah. Oh sunat maehan cak-cak. Sabab eta malam Jumaah ke di kamar rek aya penghuni. Nah, naon ya kudu aya riwayatna sia teh. Apalkeun santri sia lumayan eta. 3 hari 3 malam Rasulullah di Jabal Sur dikiriman tuangan leuteun ku saha ku putrina Abu Bakar Siddiq Siti Asma radhiyallahu anha. Sahabat yang lainnya mengetahui lalu nyamper Rasulullah, akhirnya berangkatlah Rasulullah Mekah Madinah hijrah. Mana jang urang naon hijrah? Simpelkeun bae tegas peuting teuing tunggu jam 12.30 hiji. Hijrah jang urang minal kasli ila juhdi, tina kedul jadi rajin. Nu kadua minal bakhli ila sahyi, tina pelit jadi berehan. Naon deui minal jahli ilal ilmi, tina bodoh jadi boga ilmu. Khusus karai sim kuring para santri keluar ti kobong ti pasantren hoyong manfaat ilmu hoyong. Ti ayeuna kudu alus akhlak jeung adab-adaban kanu jadi guru. Maafnya sakumaha luhurna ilmu anjeun masantren puluhan tahun kitab numpuk 3 gudang aya di imah, lamun goreng akhlak kanu jadi guru maaf moal aya manfaatna eta ilmu. Sabab keterangan al adabu fauqal ilmi, ari adab-adaban aya di saluhureun ilmu. Sing alus akhlak kanu jadi guru. Kunaon santri baheula loba nu jadi ulama besar, santri baheula loba nu jadi kiai masyhur, sabab pinter ngajaga akhlak, pinter ngabeuli hate guru. Kiai kapungkur sawahna lega teu nyaho macul. Ceuk paribasana santri unggal isuk nu moal pacul diurus sawah kiai ku para santri. Kiai baheula loba kebonna teu nyaho melak nanaon ketika rek muludan di pasantren cau ararasak. Ceuk kiai di mana jang ieu cau pangirim saha? Ama ti kebon ama ku abdi dipelakan geuning kanggo muludan kabeuli hate guru. Kiai baheula kulahna loba teu nyahoan aya lauk beak wae. Pan sero na di kobong. Kira ada curiga ya aya mantan komandan sero di dia ya. Punten punten mantan mantan sero punten. Tapi ridho eta guru ridho naon sababna ketika guru butuh tenaga santri teu hese sabab loba santri baheula nyamperkeun guru hayang dititah nawarkeun diri. Ajengan calik di payunan bumina pura-pura ngaliwat ti katebihan hayang digero ku guru jang bager ceng bager kasep ka dieu mohon ama henteu keur ariweuh henteu ama pang ningalikeun di dapur bisa aya kumahaneun nya pangbersihankeun pangumahankeun pangrapikeun di dapur mangga ama hayang dititah santri baheula mah beda jeung santri ayeuna. Nempo guru bijil ti jero imah kaluar. Aya apa aya apa. Sing grabeg kalalabur nu asup kana bedug nu nyelap kana kohkol. Santri tolol nu gitu. Amit amit. Jaga akhlak. Guru ninggalan butuh butuh tanaga. Mun keluar urat beuheungna gegerewekan aya santri teu di dinya. Tah nu ngadenge malah nyumput teh kieu. Akang akang main game si goblok mah. Ih amit-amit ih. Aya santri nu kitu di dieu. Aya teu? Teu aya nya. Alhamdulillah teh teu aya nu ngaku. Teu aya nu ngaku. Terakhir, sok sadaya pernah nguping sok ieu yang penyemangat santri gara-gara santri mahabbah cinta ka guru diangkat darajatna ku Allah. Baheula aya pasantren santrina 30 nu 28 rajin ngaji tapi nu hiji henteu. Kedul lain. Nurut ka guru sabab ku guruna dicaram. Eta santri nu hiji geus ngelek kitab rek ka majlis cek ama ajengan. Ka mana jang? Ka majlis pan ama ayeuna ngaos balagan ulah ngaji. Naon atuh ama abdi? Seusehan baju ama. Nurut eta si santri. Init ka kobong nunda kitab terus berangkat ka imah ajengan mupul acuk ajengan nu kalalotor. Seksi nyeuseuh manehna mah. Batur ngaji manehna mah gusrak we di kulah. Kan eta kulah panyeusehan deket jeung majlis. Setiap ajengan ngaos kupingkeun rajin si santri tukang nyeuseuh. Unggal poe kitu. Dina hiji waktu ajengan ngutus santri nu 28 di jero majlis. Rek ngetes tauhidna, ngetes ma'rifat ka Allah. Pangneangankeun manuk ka leuweung santrinya, ngan eta manuk syaratna setorkeun ka ama kudu geus meunang mencit. Pencitna di leuweung ulah kanyahoan ku sasaha. Kartos, kartos ama, ayo berangkat ayeuna ka leuweung. Ngabring nu 28 ka leuweung. Si santri ngur nyeuseuh gura-giru. Beres nyeuseuh sesuahan dipoe-poekeun. Nyamper ka majelis taklim ka ajengan nyamperkeun. Aya naon santri? Ama ari abdi teu dipiwarang ka leuweung. Maneh mah capek geus nyeuseuh. Henteu ama teu capek. Bener, henteu abdi ge hayang atuh ka leuweung milarian manuk. Nyaho tugasna. Pencit di leuweung ulah kanyahoan ku sasaha, setorkeun ka ama manukna kudu geus pae menang mencit. Hah, susul barudak buru-buru. Ya si tuang nyeuseuh bruk ka leuweung. Singkat cerita du 28 geus daratang jingjing manuk pararaeh getihan. Cek ajengan, di mana mencitna? Na luhur tatangkalan ama tos kengeng ku abdi, abdi naik kana tatangkalan ningali ka handap teh sasaha pencit buru-buru. Lulus. Ya di mana? Di jero guha ama aya guha di ditu manuk geus beunang canak ka guha pencit ku abdi teh sasaha ama. Lulus. Ya di mana? Handapeun runggun awi ama, ieu di handapeun tebing ama, poek teh sasaha pencit manukna di dinya. Kaharti ku akal. Tojol tukang nyeuseuh, mamoal manuk hirup keneh. Pan diseung-sarikeun ku babaturanana. Cek ajengan, eta kuran manuk teu dipencit, teu bisa mencit. Tiasa ama, atuh kuran teu dipencit. Sieun, sieun kunaon? Sieun kanyahoan, naik kana tatangkalan, barudak ge bisaeun, ama abdi ge entos kadinya kan teu jadi. Ka guha, aya guha ge abdi kadinya teu jadi mencitna. Handapeun rungkun awi kadinya abdi ge teu jadi mencitna. Naon sababna? Pan saur ama ulah kanyahoan ku sasaha. Emang loba jelema di leuweung? Teu aya abdi jeung manuk. Atuh pencit bae. Aya keneh nu nyahoeun ama ka mana aya lumpat abdi nyahoeun wae. Saha? Allah ningalikeun wae ama. Cek ajengan geuning sia nu lulus mah. Sok sanajan tadi mah tukang nyeuseuh eta si santri pangkatna tapi ma'rifat geus kana ihsan. Anta abudallah ka annaka tarah fa illam takun tarah fa innahu yarak. Ibadah anjeun ka Allah seolah-olah anjeun ningali ka Allah, tapi ingat anjeun moal mampu ningali ka Allah, ngan Allah tetap ningalikeun ka arah anjeun. Geus ihsan. Ma'rifat bil af'al, bil ma'rifat bidzat. Lain ningali zatna Allah, tapi dina hatena geus yakin arek cicing dinu poek, dinu sepi, dinu cang, dinu rame, hatena tetap ngait, Allah terus ningalikeun. Subhan. Cek ajengan maneh nu lulus mah geuning. Sok nyeuseuh deui biasa, nyeuseuh deui bae. Caritana ajengan rek ka Mekah, naik kapal laut baheula. Naik kapal laut 8 bulan deui. Ya cek ajengan jang, ayeuna pre heula nya ngaji baralik heula ka imah saminggu mah diprekeun. Menta doa ka indung bapa maneh, ama minggu hareup rek berangkat ke Mekah naik kapal laut berarti 8 bulan urang moal panggih. Ceurik ieu budak santri tukang nyeuseuh di kulah ceurik. Ngan memeh libur ama rek mere wirid bisi balik ke lemur eueuh jembatan mentas walungan banjir baca ieu kalimat la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar wa huwal latiful khabir. Si tukang nyeuseuh salah denge. Bari nyeuseuh, oh eta jang mentas. Tuluy bekuntul si arunggul dina gawir buntutna ngajir. Salah denge. Singkat carita bubar santri balalik ka lemurna. Begitu geus saminggu pere baralik deui santri ka Kobong hayang panggih jeung ajengan nu rek ka Mekah. Barang datang ka Kobong kasampak ibu ajengan nyalira keur nangis. Cek santri, ibu ama di mana? Jang abang geus berangkat tadi subuh ka palabuhan. Ngagaur santri kabeh ceurik sabab teu sempet nyepeng nyium pandangan ajengan, teu sempet netep wajah guru, teu sempet didoakeun heula ku guru. Cek ibu ajengan, jang ka majelis wae ulah careurik di dieu, doakeun ama sing panjang umur. Nya pan 8 sasih moal penakeun bae kumaha atuh da geus dipercepat pemberangkatanana. Nu 28 mah ka majelis tapi si tukang nyeuseuh tipe cinta na ka guru lain deui beda. Kualitas cinta ka guru si tukang nyeuseuh bebeja ka ibu ajengan, ibu abdi bade nyusul ka palabuhan sugane ka palaut nu berangkatkeun jemaah haji teh acan berangkat. Aik naon kitu santri, abdi mah hoyong nyium heula pandangan ama, hoyong didoakeun heula ku ama, hoyong neuteub heula wajah ama, sugan we kateteup heula wajah ama. Ketika 8 bulan moal penak abdi di Kobong ama di Mekah, setiap inget abdi tiasa ngabayangkeun ama. Cek ibu ajengan bari nangis, nah kumulia-mulia teuing maneh. Susul jeung ka palabuhan sugan ka udag. Lumpat si santri ka palabuhan, nyampe ka palabuhan aya pengaman palabuhan, Pak, ka palaut nu ngaberangkatkeun eta jamaah haji di mana sandarna Pak? Itu tuh tuh di tengah laut geus berangkat tadi sajam. Tadi tuh tuh laut tuh ka palaut tuh jauh. Ceurik si tukang nyeuseuh, kunaon kitu jang? Pun guru ka Mekah ngan abdi teh acan penak heula, abdi hoyong nyium tanganna heula, hoyong didoakeun. Geus kumaha nyusulna atuh ah. Tong sia wani mah ngojay. Si santri inget ieu tukang nyeuseuh. Memeh pere ngadenge wirid jang mentas. Langsung ngadeukeutan sisi laut. Cek si santri tukang nyeuseuh, bismillahirrahmanirrahim, ya Allah. Mugi Gusti ridho penakeun abdi sareng guru abdi, abdi hoyong nyium heula pun guru Gusti. Tul berukuntul sing arunggul nagawir buntutna ngacir, buat jeleng ka laut sapam pingsan. Oh disangkana meureunnan bunuh juhri, bunuh diri. Eta si santri luncat ka laut, henteu tilelep malah ngambang sukuna napak di luhur laut. Lari. Satpam hudang, begitu hudang eta santri lompat gelepek deui pingsan. Si santri lompat hudang ka laut 10 meter direk ke narek nepirik deket aya hamba Allah muncul di dasar lautan serba bodas kasep jangkung ngajagaan eta si santri nu keur lompat. Assalamualaikum. Si santri punten Pak. Waalaikumsalam. Ulah ngajagaan Pak, abdi keur hudang ka laut. Kela ieu jin apa malaikat ieu? Ye, jalmi, jalmi, tukang nyeuseuh santri. Ceuk eta hamba Allah jelema. Ku hebat-hebat teh ieu elmuna jelema bisa ngapak luhur lautan. Ke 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 ke. Emang sih lompat. Ngudag pun guru bade ibadah haji ngan abdi teh acan penak heula, ulama eta teh ulama besar, guru abdi di pasantren, abdi santrina, abdi hayang nyium heula pandanganna, hayang didoakeun heula, geus kitu rek balik deui ka Kobong. Teu sieun anjeun maot tilelep teu. Sabab cinta abdi ka guru. Ke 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 ke. Maca naon ente dibere wiridan ku guru, ku pun guru dibere wirid jang mentas ieu kalimatna tul berkuntul sarugul gabir buntutna ngacir ta eta. Cek hamba Allah asa karak ngadenya aing wirid model kieu. Aya ge jang jang mentas mah la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa latiful khabir, aya ge eta. Henteu cek guru ge tul berkuntul eta. La tudrikul absar sok geura baca, si santri maca karake la tudrik telep. Si santri tilelep dijingjing ku hamba Allah disalametkeun nu sia nu sia pake nu sia beda kitab jeung aing geuning. Si santri tul berukuntul jelegedeg tuh nu abdi ieu. Cek hamba Allah ieu lain masalah tul berukuntul, sapi sia ngamuliakeun ulama Allah eta nu diijabah doa anjeun. Hebat kacinta anjeun ka ulama. Nepi ka diangkat derajat anjeun ku Allah, hebat. Sae sae sae. Assalamualaikum. Leungit eta si hamba Allah, si santri lumpat deui ngapiur gebelesat. Nepi kana tangga nu aya di luar kapal laut dicakal budak santri naik. Begitu asup ka jero kapal laut, ribuan jamaah calon tamu Allah ngaguruh talbiyah, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak, labbaik Allahumma labbaik. Ya si santri ningalian hiji-hiji jamaah, ama di mana atuh ama jabar ribuan. Celok di tengah. Ama ajengan keur kieu nyepeng tasbih. Geuning wauheun pan samping nu dianggona nu diseuseuh kamari ku manehna. BHS anu geus bolong di dieu. Da urut rokok, da ajenganana ahli hisap. Da tukang cek si santri, ama ajengan keur tungkul di gua brug lahunanana ku santri tukang nyeuseuh. Ama reuwas ajengan. Juring, juring. Reuwas nama aya tukang nyeuseuh di jero kapal laut. Mantak disebut juring. Cek santri, ama meni tega nyebut juring ka abdi murid ama tukang nyeuseuh. Atuh lamun santrina juring guruna naon? Lain ai maneh aya di dieu. Barudak di mana? Di kobong. Arek naon ka dieu? Abdi teh hayang pedak lah jeung ama. Da abdi bakal pisah jeung ama 8 bulan. Abdi teh hayang nyium heula pandangan ama. Abdi hayang neuteub heula wajah ama. Abdi hayang didoakeun heula ku ama. Jauh-jauh ti darat ka dieu. Dianterkeun ku saha? Lumpat ama. Hah? Lumpat naon? Na luhur laut. Astagfirullah. Sia diam-diam menghanyutkan ngelehkeun aing kieu carana. Aing ge can bisa. Eta boga ilmu ti mana sih? Ari ama pan memeh pere abdi ngupingkeun bari nyeuseuh memeh libur ta ieu cenah di mana mentas cai eueuh jambatan sungai baca kalimat tuluy berkuntul sarungul gabir butuh kacir ajengan mikir lieur ke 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 ke. Sia apa aing nu sesat asa can peneh wirid kitu aya ge la tudrikuhul absor eta duka atuh ama ngan abdi memeh nyebrang laut nyuhunkeun ka Allah sing ridho Gusti penakeun abdi sareng pun guru. Ngambang na luhur lautan ngambang teu sieun maot dilelep henteu ama naha abdi yakin nah hate abdi abdi bakal penak jeung ama hoyong nyium heula pandangan ama. Nangis ajengan nyurucud langsung. Cek ajengan ngaku mulia-mulia tinjang tapi karela narohkeun nyawa hayang panggih jeung ama. Pan 8 sasih moal penak jeung ama, ama di Mekah abdi di pasantren. Meureunan etos netep ama mah ayeuna ketika abdi di pasantren emut ka ama kabayang wajah ama. Jadi hayang naon? Hayang netep wajah ama. Ridho. Sok nengak tetep wajah ama. Ditetep. Si santri nyurucut cai mata, guruna nyurucut cai mata cinta. Guru ka murid, murid ka guru mahabbah. Hayang naon deui jang? Hayang nyium pandangan ama. Sok cium, cium. Hayang naon deui? Hayang didoakeun ku ama sing mangfaat hirup maneh jang umat. Amin. Ama tos reug-reug hate abdi. Ayeuna abdi bade uih ka darat, bade uih deui ka pasantren. Ama sing sehat, sing panjang yuswa. Assalamualaikum. Ketika si santri ngalos teu bisa lempang, leungeunna dicekel ku ajengan pageuh. Rek ka mana jang? Bade ka pasantren deui. Ulah baturan ama ka Mekah. Milu hajian jeung guru. Subhan diangkat derajatna ku Allah. Babaturan mah mewek we ngadu papanjang-panjang leho di kobong. Hayang teu mangfaat ilmu. Jaga akhlak anu jadi guru. Yuk urang muliakeun guru urang, doakeun setiap waktu. Amin. Sakitu dalam cekap mudah-mudahan mangfaatna. Wa kun ahilil mubtadi musamihan wa kun li islahil fasadi nasihan wa aslihil fasada bitamuli wa in badihatan fala tubadili. Kalau banyak yang salah tolong islahkan, luruskan, bereskan. Tapi kalau ada benarnya mudah-mudahan jadi manfaat buat kita semuanya. Hadanallah wa iyyakum ajmain. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.